mana dek diuk kayu di ditu jeung urang. Nya sok. Ayo. Peuting ngimpi eta kahujanan, disor, lompatan, ucok, kawil, jeung Juned. Budak-budak pepek dina tangga cau ngajeblog. Kuntilanak jeung pocong, bobogohan. Heueuh, urang dibaledog we. Kumaha beungeutna gila tuh? Gila anjing. Gila naon, Bos? Tidak beungeut maneh sia. Hei, urang heula cek sok deui lanjut ke deui kumaha? Asup kumaha mimpi hujan? Hujan. Ah, sigana mah ieu teh hujan teh kenyataan sebenarnya. Ya, mimpian, mimpi, mimpi teh. Kata. Mah boga nyarita naon ayeuna? Ah, urang mau ngimpi bubuk ranginang sesa sapeuting. Dipikeun ge oh nya jang mere urang teh. Oh nya nuhun kang geus. Itu ban banton geus wih we kita bobo di hutan tiris. Teu ngimpina naon? Tuh ngimpi teh bubuk ranginang hungkul. Oh. Bisa aja. Ya bohing geus di mana? Iya, warung, dia di kita kos, mana rokok ke bos rokok nanti bos. Kopinya murah tuh kalau lumas. Tuh, itu mau gantian buka duit. Gantian, we sia gawe heula di ditu. Eh, boga duit eh bapak orangnya. Oh, kayak aing mau lompatan nggak dia kebun.